Assalamualaikum. Pak, mulai guys. Hah? Hai. Bu, dari Lamang, Bu. Saya. Bu, rehat. Ayo Bu, sehat. Halo. Sehat. Kamu ada Lamang ya, Bu? Benar, alhamdulillah. Ini sami. Bias. Penting mas sehat tapi. Ya, sehat Pak. Ya. Alhamdulillah Pak. Tepuk tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya ibu-ibu? Halo. Kangen ya kapareken ya? Alhamdulillahirrabbilalamin. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan malam yang mulia ini kita diberikan kesehatan, diberikan keberkahan sama Allah Subhanahu wa Ta'ala, khususnya kepada anak-anak sudah baju noge luar biasa ini. Terima kasih kepada Bapak Kiwong ya, Bapak Kepala Sekolah Pak Irwan Wahyudin SPDI yang sudah mengundang saya. Alhamdulillah. Tidak lupa juga salawat serta salam kepada baginda kita, Nabi besar kita, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan kita selalu menjadi umatnya yang terus berbuat baik. Ibu, Bu, itu wisudawan apa nan itu acara Walimatul Ihtifal dan pelepasan kelas 4 ya, Madrasah Diniyah Takmiliyah Asyihab. Hatur nuhun ke keluarga besar Ustadz Nding, oge ka Ibu Ketua Yayasan Ibu Siti Yuyu Masyuroh ya. Alhamdulillah di sini di Desa Kadu Agung Timur ini ada yayasan. Saya jujur, saya baru tahu. Wallahi, kirain itu ini SD. Ternyata di sini ada LPK, LKP, ada yayasan. Kebetulan saya baru kemarin 2 hari baru keluar dari rumah sakit misi, Bu. Nyuwunkeun pangdoakeun. Mudah-mudahan regen dia dipasihan umur panjang. Ya. Cek dokter mah regen dia boga penyakit jantung.
masih embung heula di yang istilahna ulah embung pondok umur heula, tapi umur mah ku Gusti Allah masih seueur anu kedah dibantosan masyarakat anu ngabutuhkeun. Mudah-mudahan paregeun bulan Agustus dilantik dinu kayaan sehat walafiat. Pangdoakeun paregeun sing jadi dewan nu amanah, dewan anu sayang ka masyarakat, jadi dewan ulah poho mun geus dilantik. Bener tuh Bu, itu kan sopo. Insya Allah nanti akan membuktikan kepada masyarakat, khususnya masyarakat Desa Kadaung Timur yang tercinta ini. Alhamdulillah Ibu Bapak regen ieu entos ditakdirkan mungkin tinggal ngantosan pelantikan. SK dari KPU sudah keluar, sudah diputuskan jadi dewan terpilih di Kabupaten Lebak, Kecamatan Cibadak. Cuman 2 orang anu jadi bukan. Aya 2 orang, hiji Ibu Dr. Juwita, anu kaduana paregen. Alhamdulillah Desa Kadaung Agung Timur gaduh dew, tapi ulah jadi dewan anu sombong. Panggeuikeun khususna ka para kesepuhan Desa Kadaung Timur nu hadir. Alhamdulillah di dia aya kasepuhan urang Bapak Ustadz Zainus Solihin. Alhamdulillah kamari ku urang geus diapungkeun ka Mekah, ayeuna mah geus jadi haji leutik. Amin. Hayang diumrohkeun Bu. Nungguan puting beliung Bu, tenang. Doakeun ka doa. Tidak ada yang tidak mungkin di dunia ini. Mudah-mudahan paregeun dipasihan rezeki nu luas deui. Insyaallah kesepuhan Desa Kadaung Timur biasa diberangkatkeun ka tanah suci. Tahun ieu oge aya nu berangkat deui di Kampung Raja Semak Pak Ustad Mamat. Engke balik deui ka Kadu Agung mungkin saha. Doakeun we Bu nya, mudah-mudahan dulur-dulurna Ibu. Abdi nyuhunkeun dihapunten karena waktos abdi masih bolak-balik ke Jawa Tengah sareng ka Jogja. Nembe di rumah ieu kadang-kadang aya 3 hari istirahat balik deui ka Jawa. Aya naon? Teu gaduh nu ngora di Jawa mah. Gaduh pam teu sugan misina paregeun boga nu ngora cenah di Jawa. Can. Sieun saya dicakar. Ku Ibu Jaro. Hampura ibunya. Ibu Jaro nuju ke Damang tadi manehna begadang nguruskeun persiapan kurban, motong 3 sapi, hampura anu teu kabagiannya hampura wae. Karena seueur cuman kenging 400 bungkus Bu ya, jadi Ibu Jaro tadi sampai kelelahan. Tadi nyuhunkeun salam ka Pak Kiwong sanes teu hoyong ngahadiran, tapi tetap harus ibu-ibu warga di dia terus bantu kinerja program di Desa Kadaung Agung Timurnya punya. Kemudian sagenap deui Agustusan abdi dilantiknya. Ini kan orang Kadaung Agung Timur kan ke aya Ade Astrid jeung Sule dongkap ka dieu. Ya, urang hiburan ke aya deui Pak Kiyaina, insyaallah abdi ngundang Ustaz Solman ya. Mudah-mudahan pangdoakeun we heula regen cing banyak umur, cing dilindungi ku Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah Pak Kiwong kamari entos dikumpulkeun dewan-dewan terpilih di Kabupaten Lebak 50 orang Bu nya. Jadi rata-rata dewan anu heubeul mah teu marareunang. Janten 50 teh anu anyar teh cuman aya 16 urang Bu. Sesana mah dewan nu anyar nu kararasep ngarora deui mah Bu eta. Bener. Nu anu geus 2 kali areleh. Nah, jadi pelajaran oge. Makanya mungkin mun geus jadi dewan ke Agustus dilantik kudunya angka masyarakat. Soalnya ke 5 tahun urang goreng mau dipilih deui eta sieun Bu abdi mah. Ya bener teh Bu. Insyaallah Pak Kiwong regen tos disempilkeun di Komisi 3 Bu. Naon Komisi 3 teh Pak? Komisi 3 ieu ke paregen di bidang pendidikan sareng kesehatan. Insya Allah komodai Desa Kadaung Timur ieu nyumbangna luar biasa.
2.700 anu milih paregen kan bae anu teu milih paregen mah kege mikir soangan lah mudah-mudahan eta mah dan teu maksa paregen di kamarinya nu penting ge ngaraoskeun kumaha paregen ge jadi dewan ke nu dipilih ku manehna tah aya teh nulungan ka urang ka Desa Galuh Timur panjen urang deuleukeun we nya deuleukeun we panjen bukan tapi entos mah nu penting Desa Galuh Timur damai ulah pasea jeung tatang cing suduh periku apa hidup rukun geus mah diudag-udag bang emok Desa Galuh Timur ieu ulah bapak saya Bu doakeun paregen bae nya mudah-mudahan ke di komisi 3 anu galering dibiayaan kabeh ku paregen aya BPJS gratis insyaallah ieu yayasan perlu dibantuan tinggal ngajukeun ka Bapak Dewan insyaallah karena aya anggaranna Bu karena kesehatan dan pendidikan eta hiji kesehatan urusan anu geuring mariksa puskesmas komodi ka rumah sakit engke mah urang rumah sakit sieun baparegen karena naon karena anu nentukeun anggaran di kesehatan yang pendidikan eta engke aya paregen di komisi 3 bucek paregen tong dipikeun can duitna terus mau dibere mau turun eta tapi urang mah khusus Desa Galuh Timur ulah sampai anu geuring sangsara teu boga jeung meuli obat-obat acan insyaallah makana Pak RW Pak RT ulah salare we dilongokan entah masyarakat besing aya nu geuring geura laporkeun ka Pak Jaro nya geura laporkeun ka Ibu Jaro jadi RT ieu ulah cicing tempo masyarakat ulah ieu dicicingkeun aya nu geuring Pak Jaro teh nyamun doranganna ka saha ka Jaro tetep Ibu Jaro Nensi jeung paregen wayahna nya urang kudu saling ka tetangga mun anu geuring geura laporan ka desa nya insyaallah dibantu nah ieu dinu acara ihtifalan nya Dede hayang disawer teu ku paregen hayang teu hayang ya cicing ibu-ibu mah mana mana heula ya deh hayang disawer teu jadi ieu mudah-mudahan yayasanna ieu Ratu Juwita Rahayu nah yayasan mana yayasan itu Asihapnya oh iya mah madrasahna aya yayasan kan ya khusus ieu Pak Ustaz Ning wayahna urang bareng-bareng wae bisi aya kebutuhan kimnya doakeun dilantik informasi dilantikna kaping 18 Agustus nya wayahna ibu-ibu Desa Galuh Timur nu aya waktos iringkeun bebarengan ka alun-alun anterkeun ka ditu ka alun-alun ya anterkeun ka alun-alun urang pelantikan ka dewan kudu bangga urang Galuh Timur boga dewan hese hayang jadi dewan eta beak duit gede beak sabaraha miliar tapi ket bae insyaallah pengabdian abdi tujuan oge hoyong ngabantu masyarakat nulung kanu butuh nalang kanu susah encan aya oge anu can dilantik ge masih seueur anu minta tulung komodi ke mun geus dilantik nya doakeun panjang umur kasadayana ibu-ibu nyuun pilih hampura pilih Ibu Nensi sareng paregen gaduh salah karena manusia mah tidak luput dari kesalahan ibunya teu aya nu sampurna di dunia ini kesempurnaan itu hanya milik Allah mudah-mudahan sadayana nu hadir di dieu dipasihan rezeki anu meluas dipasihan kesehatan rumah tanggana sakinah mawadah warahmah ulah loba pasea walaupun Bang Emok tetap kudu dibayar ibunya cuman urang tetap hutang mah kudu dibayar tapi diatasi ya insyaallah mudah-mudahan muntos regen dilantik mudah-mudahan kita aya solusi kanggo pinjaman tidak ada bunga nanti lewat BUMDes Desa Galuh Timur ya karena BUMDes Galuh Timur ia belum ada jadi pada dibentuk di zaman pemerintahan Ibu Nensi insyaallah mudah-mudahan sakitu we ti abdi selamat kepada adik-adik yang diwisuda yang pelepasan Madrasah Diniyah Takmiliyah Asyihab cing pinter jang ya cing pinter paregen ge jelema teu boga jelema sangsara tidak leutik tapi punya keyakinan di nu hate bahwa bisa jadi sukses mental ka Gusti Allah ya paregen ieu di orok beureum ditinggalkeun ku bapak teu boga bapak indung tukang urut di Subang tapi regen ieu
semangat, yakin aya Gusti Allah. Ulah sedih ya. Terus berjuang. Insya Allah kabeh guratan tangan ieu geus diatur Gusti Allah. Mudah-mudahan anu di dieu mudah-mudahan aya nu jadi polisi ya. Aya nu jadi dokter, aya nu jadi suster. Ulah nu aya jadi satpam nya, leutik teuing naik jadi cita-cita mah kudu tinggi ya. Mudah-mudahan jadi pilot ya. Pilot mah di luhur wae kalau turun-turun. Atur nuhun ka sadaya ibu-ibu. Coba kadari aja ya. Mun sakitu we ti abdi. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adil. Ya harus lulus saya. Sambutan yang terakhir yang akan disampaikan oleh perwakilan keluarga besar Kiai Muhammad Subandi. Sawelnya Bu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadihin niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Nas'aluka ya Allah bi rahmatika wa ridhoka wa bi jahi habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, malam ini jam berapa? Jam 9.17 Raudatul Akbar, Desa Kadu Agung Timur, RW 04 RT 05 dibuka. Dilanjutkan dengan pemotongan tumpeng, disambut dengan sholawat Nabi. Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allah ya Nabi salam alaika
Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika, Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika, Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Di